Lis. Euy. Cagor. Beuki wae atuh geus 3 poe big aing big. Tulungan atuh aing big. Geus meuli obat deui can. Di obat entos, obat warung teh cuma mau perubahan big. Urang berobat atuh nya. Puguh ge aing geus teu boga duit big. Ka Baguludug sugan. Urang boga kawauhan. Aing sok atuh panginjemkeun duit heula aing teh brig keur eta. Nya kilang baraku duit kawauhan ada Baguludug. Ku rokok sabungkus ge piraku teuing ulah teu dibikeun. Siap nyareatan. Mun arek hayu. Hayu sok. Kan urang euweuh kendaraanna. Oke dong lah ya budak telepon sugan. Aing nelpon ganggu we. Halo, di mana? Di imah. Eta aya motor teu? Aya. Pangneangkeun Baguludug daek teu? Heeh. Ka imahna? Di imah. Di imah ka imahna heula ke tanyakeun Baguludug aya teu gitu. Heeh. Ieu urang boga nu gering. Heeh. Ka imah mang lain. Heuh, Baguludugna bawa ka imah. Heeh. Oh, ulah teu nya? Heeh. Yuk. Ari teh ah. Tah, urang geus telepon. Ke kedeung ka dieu. Cuman pisan nya brig. Oh, sugane sareatan. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Jang? Ya urang teh ka dieu bah. Cita Mang Jabrig. Ke Jabrig nu mana nya? Cina mah ngaku mah anu pernah ka Abah teh ya. Oh, Jabrig eta anu budak goreng patut budakna. Tah, heuh, eta teh budak teh jang goreng-goreng ku Abah dibere parabot eta budak teh. Hirup dia nya. Heeh, keur goreng teh hirup deui. Oh, jadi Abah enak kudu ka ditu. Ka ditu bah cenah rencangan teh nu benang penyakit gitu. Oh, heeh. Eta rek ka ditu moal ayeuna Ujang. Ayo arek ka kalian. Bareng gitu. Heeh, ke Abah jeung budak ka ditu meureun. Ya ayo ah kalian. Ayo bah tieu lah nya. Heeh, ayo ayo. Bah. Kalau Abah tong makan naik. Ayo Jang. Aduh, tengah ieu mata ge geus buruh kieu ieu. Jang, kendurkeun motorna dulu. Abah. Oh. Ayo. Duh, aing mah meuni hararese rek ieu ge meuni. Duh, ampun. Heeh. Bisa keur ieu suku ka syukur mah Jang, aduh. Tekeun, tekeun. Ka ma enggeus. Lalaunan we Jang, lalaunan. Bah, itu. Gila budak teh ah. Assalamualaikum. Tuh, Mang. Bah, Bagudug aya. Aya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bawa anak buah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bah, sehat? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, ya, naon idang ya. Iya, budak teh cager-cager. Oh. Obat warung obat warung. Emang can dibawa ke rumah sakit ya? Boro-boro ke rumah sakit, duit kitu baroga. Oh, Ieu mah hararese. Iya budak penyakitnya ya dah. Waduh, ieu mah lain urusan medis sih mah Jang ya budak ya. Kunaon, Bah? Ieu mah cigana ya budak loba teuing. Ieu teh awewe ieu masalah ya budak teh ya. Awewe, awewe meureun. Ya, ieu cigana ieu guna-guna ya budak ya. Ya abah rada berat dia ngubaranana ieu. Sugan ku abah nu geus geus pan cager bah tetangga oge. Gitu. Coba minta cai abah mah cai, cai sakerang coba Jang. Lis, boga cai teh maneh? Aya. Aya di dapur. Aya di tukang di dapur. Gelas aya. Aya rek ember ge aya. Ya ulah ember atuh da abah mah lain kebo Jang. Urang ka masalah caina. Mun bisa mah sok buru-buru ya. Ya budak lamun diantep we cilaka ya budak ya. Waduh coba eta. Ya bah. Oh iya, iya nya Jang. Heeh. Eta mending ngageru. Teu cager-cager. Oh. Nemen teu bah. Lumur pisan. Cicing ya abah rek ngajampelan jang nya. Soal mah ieu lain ieu ieu aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ti kidul ti kalun ti wetan ti kulon abdi nyungkeun sapa jeung karamatna. Coba ieu budak. Arana saha jang? Cuplis. Si Cuplis yang minta cager ieu. Sing minta dilancarkeun. Sing titah buru-buru cager. Amin. Tah ieu anu anu nyayang ka awakna sing titah buru-buru mangkat lah nya. Amin, amin. Bak bilai kurasi muksina anna jata lan dunya bi aisa ki indai buah buah buah. Tah ieu jang cai peureuhkeun, Peureuhkeun. Heeh, dicecehkeun gitu. Tangke make cinggir. Kudak-kudak jang lebah bujal 3 kali. Lebah bujal. Lebah bujal nya. Heeh. Sesanang ke inumkeun. Heeh. Kade ulah henteu. Please, beureum heula sia. Ah. Sok jang. Tah. Pokona mah cager Terus lah. Kumaha deui, Bah? Dicecehkeun, dipeureuhkeun, peureuhkeun sok. Ulah diguyurkeun jang, dipeureuhkeun tah kitu. Tah. Tah. Terus bujalna 3 kali jang. Bujal please ya. Bujal. Make cinggir, make cinggir. Terus nanti, Bah. Tah. Tos sesana inumkeun. Sesana inumkeun. Heeh, please inum please. Udang heula mana bisa udang teu? Sok. Kiraku teu bisa udang lah. Ya. Inumkeun. Terus. Oh. Oh, Bah. Langsung enak. Oh, cager jang. Alhamdulillah. Ya, Allah syukurlah gitu. Ai cager malah. Cager. Cager euy. Bener mantep euy. Jauh elmuna. Tah, ayeuna mah kieu, ujang geus cager. Abah rek ngeureuyeuh. Ngeureuyeuh wae Bah, mau ngopi heula Bah. Moal lah, da soalna ngaranna di imah sok loba we semah buku. Oh, pan ieu budak milu. Di imah eueuh sasaha gitu. Atuh jeung arek balikna lain cenah ngusir. Heuh da emang rek balik. Heeh. Nya ieu semah nungguan manten. Hatur nuhun ya, Bang. Nya ieu sok. Heeh. Sing buru cager lah nya. Oh, ejang ya. Nuhun. Ya keur meuli udud deui ya, Bah. Ye, entong jang, entong. Entong ye, entong, entong jang, entong tong segala udud-udud. Heuh nuhun nya. Ayo jang mangga. Assalamualaikum. Ayo mangga. Sakti banget ya. Euy, jago euy. Jauh sih eta ngaranna. Gludug cenah mah. Mun kira-kira orang milu mah kajen mah nya. Bisa milu. Bah, aya naon jang? Gagaduhan naon jang? Abah mah teu gaduh naon-naon, boro-boro naon, boro-boro ilmu boro naon jang? Abah mah teu boga naon-naon. Iya eta gagaduhan abah. Ih, abah mah teu gaduh naon-naon, teu boga lamun ujang rek guru mah ka ditu ka Banten, abah mah teu boga naon jang. Lain eta gagaduhan nyingsat. Mah, oh, pantes, paing atuh ya emrat abah tiis.